Pokona lain lalagaan, ieu bakal diserang Iran. Dileukeun geus mulai memanas. Tet, Iran sugan aya sieun henteu. Kami diciptakan oleh Allah untuk perang, cek Iran. Jangan pun manusianya, debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah. Eta bahasa geus teu mundur saya tiga-tiga can. Kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun, lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun, memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia. Anak jawara sia nyebut sieun, goblok sia. Teu meunang anak jawara nyebut sieun, teu meunang, gelut heula sia. Nu dididik ku aing, lamun rentet bae, geus ulah tarung, dibebaskeun sia ku aing. Anak jawara teh kos kitu. والشهر الحرام. Allah ngajadikeun syahrul haram sebagai qiyamal linnas. Jalana tadi bimana sayyara, lamun jala bimana sayyara qiyamal linnas teh jadi maful kadua, maful kahijina al-Ka'bata, maful kaduana qiyamal linnas. Tapi lamun jala bimana khalaqa maful ngan hiji, berarti ieu jadi hal qiyamal linnas. Tah wa syarul harama di dieu teh keur dijadikeun maful kaduana, silakeun qiyamal linnas ngan dibuang lantaran geus cukup kuno awal hatbusanil lidalatil awal. Berarti sarua jeung ja'alallahu syahral harama qiyamal linnas. Allah ngajadikeun kana bulan haram. Maksud haram ti bimanal asyur asyurul haram opat ieu teh sebagai qiyamal linnas. Hiji bulan Dzulqa'dah, dua bulan Dzulhijjah, tilu bulan Muharram, opat bulan Rajab. Eta teh ngaranna asyurul hurum. Eta teh teu meunang ngayakeun peperangan. Karakter urang Arab anu biasa peperangan, resep perang bae, lantaran nyana teh ingin meluaskeun ieu denah-denahna. Di urang mah meureun zaman kerajaan-kerajaan kamari, kerajaan Jawa Timur, kerajaan Jawa Tengah kamari. Di urang zaman kerajaan memeh merdeka teh raja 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 ke diserang, ke sarua urang Arab berkarakter kos kitu. Urang ge panuturkeun itu. Nah, ieu di bulan eta mah teu meunang silih serang. Di bulan-bulan Asyurul Hurum teu meunang ngayakeun peperangan. Hiji bulan Hafid, kedua bulan Haji, tilu bulan Muharram, opat bulan Rajab. Berarti lamun eureun perang qiyamal linnas jadi ngangeunahkeun ka manusia, sebab perang resikona adalah nyawa. Aman asal datang ke bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Muharram, bulan Rajab, ieu teh ngarasa aman manusia lantaran dilarang perang. Kuari mah geus teu make etika perang teh, geus teu make aturan-aturan. Kuari mah perang teh jeung eueuh lapangan perang, nagara bae kuari mah dijadikeun lapangan perang. Baheula mah lapangan perang adu kekuatan teh ditentukeun tempat. Kuari mah henteu, lantaran nuklir bom di mana bae geus make sensor. Ah, anu loba jelema, geus pokona mah teu nyaho nini nini, teu nyaho aki-aki, teu nyaho orok, teu nyaho budak leutik, kabeh budak perang. Kuari mah kos kitu, teu beretika. Eh, perang mah kan adu kekuatan militer, kudu nama tentara jeung tentara. Jadi di dieu kurang Irak henteu aya kos kitu, di dieu kurang Afgan henteu kos kitu, di dieu kurang Libya henteu kos kitu. Berarti tidak menutup kemungkinan Indonesia ge bakal kos kitu. Pangheulana Cikupa, lantaran di dinya aya aya ngebuk ngabareun sabelah teh jagong Cikupa lah. Gara-gara pindah si orang Cikupa geus dikieukeun bae moncong teh, oh, tinggal mencet bae remote. Terus patan Pasar Kemis Bante kaliwat ku kepetelan doang. Ya Allah ya Rabbi, lain lalagan perang ayeuna mah. Jelemana di dari itu bae di Amerika make remote, make remote. Iran geus siap nyieun nuklir, nyieun rudal anu geus didatangkeun ke Amerika. Uji coba geus ka laut Amerika, sabaraha jarak tempuhna, sabaraha jauhna, dicoba kuari nuklirnya. Na, ternyata bisa ke Amerika ge, bahkan leuwih. Nu mantak sugan ieu urang Iran teu siap perang. Sedangkan baheula geus Amerika lawan Iran, eh kapan Amerika Mata kuari geus mulai deui Amerika. Ha, cak Iran teh siap wae luncur-luncurkeun ujianan. Tapi kan Amerika teh teh boga kos kitu tanya nama perang teh teu puguh. Duh, bom duk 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 apa di luhur. Geus teu nyaho tentara, teu nyaho sipil, pilot kabeh. Eta doang teh teu make etika kos kitu tah. Nu mantak baheula Irak nyeun bunker teh sugan teh mah jang rakyatna ka jero. Ketika diserang ku Amerika, rakyat asup ke bunker. Ternyata bunker nama memang aya ngan can digunakeun, wallahu alam jang Irak. Sebab anu nyieun bunker teh kapan orang Perancis. Pintu ke satu nu nyieun orang Perancis, pintu kedua nu nyieun orang Inggris, pintu ketiga insinyurna maksudna orang Amerika sorangan, pintu keempat orang Jepang. Geus jelas eta mah lantaran pembuat-pembuat ngaku nu paling dahsyat adalah orang Perancis, tapi teu digunakeun ku Saddam Hussein. Wallahu alam perjanjian Irak pasti engke tah jang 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 kupah. Berarti Saddam Hussein teh lain lah leutik-leutik jelema. Berarti Saddam Hussein geus jaho riwayat hadis ieu bakal diserang dahsyat gede-gedean sebelum kitu abad ke-15 bakal diserang di Kupah. Nu mantak eta teh di Kupah teh liangna ternyata bunker nama ke Basrah. Bunkerna ke geus hese nyaritakeunna lantaran orang Perancis kan nu nyieunna selesai tembak. Orang Inggris insinyurna nu nyieun selesai tembak. Orang Amerika nu nyieunna selesai tembak. Nu matak geus kehilangan ku ari teh. Geus aya mah bunker mah aya we, ngan nyana kan pernah nyaritakeun beres ditembak. Jadi dokumentasi dikaburkeun. Pan kiai nyaho ngilu aing. Masya Allah. Teh ieu teh digunakeun kamari teh teh digunakeun ngan pernah aya muka doang kitu tah. Ternyata ieu mobil tank-tank baja teh ketika eta muka eueuh lebe ditembakan ku Amerika. Eueuh ka mana cenah eta? Misteri cek urang Amerika. Tank baja sakitu ditembakan ternyata eueuh ka mana ieu teh? Bingungeun urang Amerika. Datang ka kuari eta teh jelema teu daekeun perang ngabingungan eta. Cek urang mah naon atuh teu dahar-dahar acan kuari bingung aing ka mana cenah eta. Dibuka kuari. Ayo pernah satu kali dibuka liangna teh arasup ka dinya. Sedangkan keur diserang ku Amerika arasup ka dinya. Sekian ratus tank baja lenjak. Selesai pajar menang. Eueuh. Pajar misteri eta lah tank. Eta lah bunker Irak. Kuari jelas aya eta teh di jero teh wah tank baja termasuk alat-alat perang buatan Uni Soviet teh di jero eta luar biasa, tapi teu digunakeun kamari rahasia Allah. Saddam Hussein leuwih nyaho. Saddam Hussein leuwih nyahokeun bae mah perang can sabaraha cak Saddam Hussein. Ke tandinganana ketika Amerika ngalawan Kuba deuleukeun dibuat inting-intingan ujian Amerika cak Saddam Hussein aing pae kajeun sabilillah deuleukeun ke Irak mah negara 1001 malam. Lantaran Abu Nawas aya di Irak lain lalawara tuh atuh sisi bae atuh Saddam Hussein nin naonan atuh tangkal korma dijieun seperti rudal sekap diberangkatkeun det datang ka Riyadh bu sieun kabeh remote dikirkeun teu harurung cek Amerika kon teu netan remote urang ieu naon ieu besi ngajegur bang pabeh lalaunan lalaus make antina aku mah astronot oh biayana sabaraha triliun teh anti astronot itu anti rudal geus deket ge teu daekeun sasada remotna di dieu atuh horengan tangkal korma sabaraha triliun da ieu lah 1001 malam Abu Nawas hudang harita teh. Wallahu alam jasa Saddam Hussein lagi teu kanyahoan mah nya beunangna teh keur mandi nya teh dinaon di wahangan leutik di begitu di kuduna mah pan eta teh di setrum ngaku tapi henteu datang ka maut. Wallahu ada misteri Saddam Hussein mah misteri ka mana ayeuna bejana mapan Saddam Hussein teh aya di Bojong bari datang ka Amerika lagi Amerika Henteu ngajelaskeun Saddam Hussein apa lain. Sebab ketika beunang nu beungeut teh Saddam, urang ge nyaho. Ketika Saddam Hussein disorot teh aya 10 model Saddam percis. 10 Saddam, ieu nu mana nu asli? Nu mana nu asli ieu? Nu beunang teh nyaho nu asli naon teu? Begitu di setrum teu daekeun ngaku lain meureunana. Wallahu alam datang ka kuari. Nah ieu lah lalakona lain lalagaan. Ieu bakal diserang Iran. Dileukeun geus mulai memanas. Tet, Iran sugan aya sieun henteu. Kami diciptakan oleh Allah untuk perang, cek Iran. Jangan pun manusianya, debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah. Eta bahasa geus teu mundur saeutik-etik acan. Kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun, lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun, memeh ku musuh ku bapana heula, paeh sia. Anak jawara sia nyebut sieun, goblok sia. Teu meunang anak jawara nyebut sieun, teu meunang, gelut heula sia. Nu dididik ku aing, lamun sekarang rentet bae, geus ulah tarung, dibebaskeun sia ku aing. Anak jawara teh kos kitu. Nah iyalah. Syahrul haram qiyamal linnas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bainahuma hijabun 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun 'alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Wallahu a'lamu bimuradihi wa bainahuma lan iku tetep ing dalem antarane karone ashabil jannati wan nar. Tegese pirang-pirang kang anduene surga lan neraka hijabun utawi aling-aling hajizun tegese aling-aling. Gila dan ucapakan wa utawi hijab suarul Arab iku benteng Arab. Wa 'alal Arab lan iku tetep ing atase Arab wa huwa lan uti Arab surul jannah iku benteng surga rijalun utawi pirang-pirang lan stawat hasanatuhum kang narima pada apa sake kagantenganana rijal wa sayyatuhum lan sake kaalaanana rijal atawa hasanatuhum sake kabagusan rijal lan sake kaalaan rijal kama fil hadis kaya barang kang tetep ing dalam hadis. Ya'rifuna kang pada awal ya rijal kabeh kulan ing saban-saban kang suwiji min ahlil jannati wan nari kang tetep saking ahli surga lan neraka bisimahum kalawan tanda-tanda pirang-pirang tetenggare kulan bialamatihim bisimahum kalawan tetenggare kulan bialamatihim tegese kalawan tetenggare kulan wa hiya lan utawi yasima wa alamat bayadul wujuh lil mukminin iku putih pirang-pirang rarahine kade wong kang mukmin kabeh wasiwaduha lan alane wujuh lil kafirina kade wong kang kafir kabeh liru'yatihim karena ningaline rijalahum kadue kulan il maudi'uhum alin karena utai panggonanane rijal iku kang dukur warna daulan nyeluki rijal kabeh ashabal jannati ing pirang kang aduene surgaan ing satune kalakuan salam iku salamun alaikum utai kasalamatan iku tetep ing atase sira kabeh ta'ala ngadawu Allah ta'ala ing ayat lam yadkhuluha ora namaranjing ya rijal kabeh ing Arab ay ashabul jannah ing jannah ay ashabul Arab tegese pirang kang adana Arab al jannata ing surga ora manjing ya ashabul Arab atawa rijal ha ing jannah. Wa hum yatma'una utawi ashabul arabi ku kapengen kabeh ya ashabul arabi dukhuliha ing dalem manjing ing jannah. Golal Hasan ucap sabaki Hasan lam yutihum ngamengenkeun ya Allahum ing ashabul arab ila karomatan yuriduha bihi manging karamah kamuliaan kang ngarepakeun ya Allah ing karomah bihim kalawan ashabul arab. Warawal Hakim lan ngariwayatkeun sapa Hakiman Hudzaifah saking Ki Hudzaifah golaleng ucap Hudzaifah ing lapan bainamahum kadzalik ing dalem hiji waktu utai hum ya ashabul arab kadzalika iku kaya mangkono-mangkono lam yadkhuluha. Idh kagatala alaihim rabbuka muncul ing atase ashabul arab sapa pangeran sira bagola maka ngadau ya Rabb gumu ing lafaz gumu ngaradeg sira kabeh udkhulul jannata maranjing sira kabeh ing surga faqad ghafartu lakum maka temen wis ngahampura ingsun lakum kadhe sira kabeh. Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin. Wallahu a'lam bimurad. Wa idza surifat lan tatkala den begaskeun apa absarum pirang-pirang paningale ashabul araf ay ashabul araf tegas ashabul araf tilqa ashabin nar ing ara-ara jihat ashabin nar tegas ara ashabin nar. Qalu maka ngucap ya ashabul araf ing lapad rabbana pangeran ingsun sadaya la tajanna muga aja andadakeun tuan ingsun sadaya pinlaring dalam neraka ma'al qaumi zalimin sumertane kaum kang zalim kabeh. Wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna 'ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Allah alam bimurad. Wa nada nyeluk sapa ashabul arab rijalan ing pirang-pirang lanang min ashabin nar tegas kang tetep saking kang anduan pirang kang anduan neraka. Yarifuna kang pada wararu ya ashabul arab ing rijalan min ashabin nar bisimahum kalawan tetenggara rijalan. Qalu kang ngucap ya ashabul arab ngucap-ngucap lapan ma'agna engkum orang nyugikeun ma'agna orang nyugikeun angkum saking sira kabeh minan nari saking neraka jamukum apa ngumpulakeun sira kabeh almala ing harta au kanzukum atawa gedung sira kabeh timbunan sira kabeh wa ma kuntum lan barang kang ana sira kabeh tastakbiruna iku kang sombong sira kabeh istikbarukum anil iman tegesalan gumede sira kabeh sombong sira kabeh anil iman saking iman wa yaquluna lahum lan ngarucap ya ashabul arab lahum kadari jalan musyrina ila du'afail muslimin lekang isyara kabeh maring pirang-pirang kang dhaif kang muslim kabeh ngucap-ngucap ing lafaz aha ulail ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah udkhulul jannata la khaufun 'alaikum wa la antum tahzanun. Allah alam bimuradi. Aha ulai ana daud-dawi kila samudayani alladzina aqsamtum iku wong akeh kang pada sararumbah sira kabeh la yanaluhum la yanaluhum marana marqalehum minga ulai zaba Allah marqalehaken ming saya minga ulai zaba Allah birahmatin galawan rahmat kon kila lahum temen den ucapaken lahum kadeha ulai opo udkhulul jannata pada maranjing sira kabeh ing surga la khaufun alaikum waranana kemudian alaikum ing sira kabeh Wala antum lan oranana sira kabeh iku tazanuna prihatin sira kabeh. La khaufun alaikum oranana pawedi iku tetep ing atase sira kabeh wala antum tazan. Kuriya den baca apa udkhulu udkhilu bil bina'il maf'ul kalawan den adegakeun kalawan den mabdiakeun ka maf'ul wa dukhilu lan apa dukhilu pajumlatun napi halun magawi teh jumlah napi kuda dihale maqulan lahum zalik tegese kang den ucapkeun lahum kadue haulai itu ya zalika mengkono-mengkono udkhulul jannah. Haulai tadi tegese utawi gelas samudayane du'afaul muslimin alladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah. Ngalanjutkeun lalakon tentang akhirat mengenai surga jeung neraka. Ahli surga geus jelas, ahli neraka geus jelas. Urang geus nyaho. Ahli neraka innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah teu iman, takabur nyana teu nurut, bakal jadi ahli neraka. Na'udzubillah min. Walladzina amanu wa amilus solihati, jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal soleh, teu kudu hese beleke, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ulaika ashabul jannah, etalah penghuni surga. Masya Allah. Sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, lamun di akhirat manusia bakal dihisab, dina cara penghisabanana bakal dipasangkeun timbangan. Ketika jelema ditimbang, kemudian amalna goreng, boro-boro loba, leuwih ka gorenganana sabidoh suan sagede endog kitu tuma, endog tuma, endog tuma, tuma endogan berat ka gorengan sagede endog tuma, neraka bae. Masya Allah, boro-boro endogna tuma ge leutik, tapi lamun aya sagede endog tuma berat saeutik mah kabelah kenca neraka bae. Ya Rasulullah, wa kadzalika itu kene lamun jelema ditimbang amalna, ketika kakatuhu ulah beratna segede endog piit gede teuing, sagede endog sieur, endog tuma atau endog kuman leutik asakan endogna ieu mah ulah kumanna ulah saeutik asa ngageserna malaikat mah kadeuleu bae. Urang mah kuari nimbang lauk, nimbang lauk kurang saon teu kadeuleu. Kuari eta teu kadeuleu komo pejabat mah. Oh, jutaan jasa teu kadeuleu jana. Tapi di akhirat malaikat di tengah hisab, kita nimbang beratna sagede endog tuma atau endog kuman kakatu sorga bae. Ya Rasulullah, kumaha kuari lamun pas-pasan? Timbang. Begitu ditimbang kakatuhu teu ngageser, kakenca teu ngageser, lempeng. Geus dikutak-atik ge kieu ku supaya kakatuh belok di lempeng deui we. Di kieu-kieu tah, di kieu-kieu ye. Ku malaikat tek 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 konteng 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 konteng. Set, lempeng deui bae. Aing ka mana ieu bakal cek aing. Tadi aing geus neuleuh nu ka kenca neraka, nu ka sorga nu leuwih saeutik bae, saeutik jasa ieu segede endog, endogna ge endog tuma ka sorga. Ieu aing ieu kieu kieu. Lempeng jasa ka mana ieu aing bakal? Ka mana ieu aing bakal? Ieu ayatna ieu. Nu mantak eueuh nu kaliwat. Rugi mun poe ieu teu ngaji. Lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganana bakal ka mana? Ieu untung nu ngabesan poe ieu. Oh, masyaallah. Masyaallah. Lempeng. Gusti urang teh bakal sing hade urang teh bakal ditimbang. Ketika timbangan urang kakatuh geus tenang, tapi ketika timbangan urang kakenca, duh Gusti. Mun lempeng ka mana? Ieu. Nah. Wa bainahuma hijab. Antara sorga jeung neraka, ahli sorga di sorga, ahli neraka di neraka, horenganan aya hahalang. Lamun eueuh hahalang mah ahli neraka nararaek atuh ka sorga. Atuh urang sorga jeung seuri keur sia bobolokot ku seuri ka dieu naek sorangan aing. Bisa kitu eta. Atuh kuari bae ge kuari di penjara loba nu dipotong-potongkeun kaluar. Tarolah di urang tuh nu di Jawa Tengah teh nu sanaon kadang-kadang. Duh sia mah nyaho jang geusan. Nusa Kambangan pan we loba nu ngojay kalaluar asal geus kaluar dirinya geus ulah asup deui Nusa Kambangan mah geus. Nah, ieu ge ieu di neraka. Lamun eueuh halang nyana ngojay ka sisi geus ka sisi maksakeun terus we ngojay brus ka sorga. Lamun eueuh halang tetep sanajan aya malaikat, sanajan penghuni sorga penghuni neraka berbeda, tapi tetep Allah Subhanahu wa taala nyieun hahalang. Wah, ieu Gusti Allah make nyieun hahalang sagala. Maksudnya sanajan teu nyieun hahalang ge jadi neraka meureun moal ka sorga moal aja isin. Tapi tetep bae ka isin jelema keur kanyanyerian mah pan. Jelema keur kanyanyerian eueuh ka isin ngajeun ku kumaha ge ngorandang tinggal ngorandang aing mah dek dikukumahakeun ka sorga bae. Cek ahli sorga euy ka sorga mah eueuh sataranjang pan mah sataranjang kajeun. Taranjang los cek aing mah panas ye di neraka. Tetep Allah nyieun batas. Wa bainahuma antara sorga jeung neraka, antara penghuni sorga jeung penghuni neraka teu bisa ngahiji hijabun aya hahala. Ya Allah Gusti Rasul aya eta hahalanganan wa huwa surul a'raf, tembok. Wah, asana nu ngabangunna urang Sukabumi asana. Ah, urang Sukabumi ge kana neraka. Dek nembok di mana? Ieu mah langsung tembok buatan Gusti Allah. Geus carita tembok bae wallahu alam kos kumaha tembok nah engke bae buktikeun di akhirat. Surul A'raf. Ngaranna A'raf. Eta teh eta. Ieu sorga belah dieu. Ieu neraka belah kenca. Antara sorga jeung neraka aya hahalang ngaranna tembok A'raf. Wow, kamari ieu mah tembok Berlin. Kamari ieu mah tembok Korea Selatan jeung Utara. Kamari ieu mah tembok Jerman. Kuari geus diruntuh-runtuhkeun. Tembok Berlin, tembok Jerman, tembok Korea geus dieuweuhkeun kuari. Geus rata. Ternyata di akhirat aya tembok misahkeun antara ahli sorga jeung ahli neraka. Atuh kan teu ngeunaheun urang di sorga jeung bidadari kikieuan minuman berbagai minuman bubuahan segala rupa aya, permadani dan lain sebagainya. Tapi aya pemandangan neuleuh jelema nu ngojay di neraka emang ngeunaheun? Atuh moal ngeunaheun. Komo nu di neraka kadeuleu mah anak urang, urang meujeuhna neuk nginum kopi, misalna hobi jasa ka kopi. Di dunia na ieu ngeunah jasa ngopi kapal api, di itu aya kapal pecah ke bakalna. Barang neuleuh urang keur ngopi, itu mah anak aing, harenegan. Harenegan. Aduh. Urang meujeuhna keur nginum dek nginum sek di dieu bidadari kadeuleuh kan di ditu popotongan urang harenegan. Tetep bae sajan kuku mage itu teh kan urut bercumbu jeung urang. Waduh. Popotongan aing mah pepegatan kadinya teh ku gara-gara nu kolot bae makeun kokoprak. Ya sebenarnya mah hate mah nyantel keneh. Prak aya di neraka harenegan urang. Ya Allah, bet bet sini bet. Tah, ari di neraka mah di neraka jalan keur ngojay, haju neuleuh ka sorga. Atuh meureunana jalan rada tiis bae sangajan nya teu nginum. Di neraka panas, calangap, dahaga. Neuleuh nya nu keur nginum. Oh, bangunna tiis jasa kan karasa tiis. Kos urang lapar, aya jelema nu dahar seungit jasa, urang saabna ge ngeunah. Saabna doang aing geus ngeunaheun jasa. Kos jelema hayang jasa ngarokok, rokok eueuh tapi seungit aya. Sia kanon kikituan aing hayang ngarokok, rokok eueuh tapi aya seseungit doang cukup sakieu ge. Nu ngarokok eueuh nyana hayang ngarokok seungit ge eueuh kahau. Sia keur naonan aing hayang ngarokok eueuh rokok. Atuh tah lain rokok, geus sarua bae lah haseup-haseup keneh. Oh, teu kira-kira beuki bae budak atuh aing haseup pirunan mamanya. Ya ku beuki-beuki da rokok eueuh pirunan, tetep bae ku nyana disedot. Aduh. Nah, ieu perlu diketahui antara sorga jeung neraka aya benteng luhur benteng nage. Ahli sorga teu neuleuh ka ahli neraka, ahli neraka teu neuleuh ka ahli sorga. Ngaranna benteng A'raf. Benteng A'raf. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Ternyata horenganan Arab teh lain kosong didinya teh dieusian wana Arab ditetep ka do kitu naon benteng Arab anu misahkeun antara sorga jeung neraka. Horeng didinya aya nu ngahuni rijalun berbagai makhluk-makhluk Allah, manusia-manusia manusia-manusia didinya teh anu istawat hasanatuhum wa sayyiatuhum, manehanana aya di luhur bisa ningali ka jelema-jelema, bisa wauh manehanana kulan min ahlil jannah wan nar kasaban-saban sahiji antara ahli sorga jeung ahli neraka. Nyana nyahona bisimahum ku tanda-tanda na ku ciri-cirina jelema teh mun ditimbangna kakenca boro gede sanajan segede sir atau endog sir ka neraka. Jelema nu ditimbang amalna berat ka katuhu boro gede segede endog piit segede endog sir ge tetep ka sorga bae. Jelema nu ditimbang rata nah ieu diteundeun ku Gusti Allah heula sementara di A'raf. Nyana bisa neuleuh ka sorga, bisa neuleuh ka neraka, tapi ka sorga lain, ka neraka lain. Didinya Arab luhur. Waduh, neuleuh ka ditu, waduh ahli sorga keur balakecrakan. Neuleuh ka dieu nya heuh keur kekerlekan. Di luhur kana Arab. Masya Allah ya. Tapi ternyata di Arab teh ieu manusia Ku Gusti Allah aya nu diteundeunna beda-beda horenganan. Aya rijalun di luhur arab teh aya jelema istawat hasanatuhum wa sayyiatuhum nu akur kabagusanana jeung kagorenganana. Kama fil hadis ialah Imam Jalaluddin. Imam Jalal nerangkeun tafsirna rijalun teh istawat hasanatuhum wa sayyiatuhum. Anu akur kakasepan jeung kagorenganana, akur dina amal bagus jeung amal gorengna sakumaha dina hadis. Cukup sakitu Imam Jalal nerangkeunana, ternyata aya 10 penerangan di dinya. Mun diterangkeun hiji-hijina moal anggeus datang ka magrib. Aya nu lapor ulah kiai lapar kiai. Datang ka magrib bu bahaya kiai. Geus saayana kiai bae. Ya baca diterangkeun geus menta ulah. Emang kos kitu sih mah pikiranana hayang gegeraan bae. Inti cenah kieu maning terangkeun bae ka magrib los. Emang sia kunaon datang ka magrib lah nu di imah galak tuh. Aya sia mah hayang betah ngaji horenganan lain hayang ilmu. Nyilib. Anu jelas batinlah penerangan-penerangan tersebut anu paling istimewa mah model tadi yuhasabun nasu yaumal qiyamah, bakal dihisab manusia jaga di poe kiamah. Faman kanat hasanatuhu aksara, sahaja lemah nu kabagusanana leuwih loba biwahidatin sahiji bae ulah gede sagede endog sieur dakhalal jannah bakal asup ka sorga sakumaha tadi. Wa man kanat sayyi'atu aksara biwahidatin, sahaja lemah anu kagorenganana leuwih hiji boro gede sagede endog sieur bae ge ieu dakhalan nar asup ka neraka. Ya Allah ya Rabbi. Wa man istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu, jelema anu akur kahadean jeung kagorenganan akur jasa nu mantak ieu tah istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu, istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, amal di dieu mah nu amal bagusna jeung amal gorengna akur ditendeunlah di dinya di A'raf. Iyalah Imam Jalal, rijalun istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum wa 'alal a'raf, ditenden di luhur a'raf manusia-manusia anu akur amal bagus jeung amal goreng. Nah ieu wa man istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu kana min ashabil a'raf, jelema nu akur amal bagus jeung amal goreng na ditendeunlah nyana di sulul a'raf, benteng a'raf. Masya Allah. Geus faiza nazaru ila ahli jannah, di mana-mana nyana neuleuh ka ahli sorga seuri. Wa iza nazaru ila ahli nar, di mana neuleuh nyana ka ahli neraka kucem. Kitulah jelema nu akur amalna ditendeun di Arab. Daripada ka neraka oh masalah lah di Arab ge. Ka sorga henteu ka neraka henteu oh masalah. Daripada disate di neraka. Ieu mah pancen puguh di Arab ge kos kieu. Ya kasalahan nongtorogan pan. Kreditan diharamkeun terus bae. Bunga bank sanajan geus jelas-jelas terus bae. Ieu mah nu akur kagorengan jeung kabagusanana mah jelema anu bangsa salat teu pati khusu nu karitu. Ngredit mah henteu. Paling neruskeun babaturan doang. Atuh sarua wae eta mah kos kitu. Tah. Ya Allah ya Rabbi, inggis jasa ya urang boro-boro urang ka sorga di Arab ge wallahu a'lam. Ji ulah main-main ieu. Jelema anu hayang ka sorga mah tetep bae membatasi diri. Hiji meureunana lalajo TV, nonton TV rada dikurangan. Gitu kene HP, gitu kene usaha-usaha nu kira-kira basa remeng-remeng mah berarti kan membatasi diri. Ya mah henteu pan nu penting malah duit. Kiai mah kiai ngocoprak bae antep kiai ieu. Ji atuh sabodo, aing mah ngocoprak bae aja. Ku sia didengekeun teu didengekeun dipake teu dipake atuh aing mah aing sia mah sia. Nah, ayo geus pokona mah aing mah moal ngadenge ka omongan sia. Jia tuh kajeun teuing. Di akhirat jatuh surga malah nu kiai nu Allah. Sanu nyaho urang kos ieu ge ka sorga. Jatuh Allah sia boga keyakinan mah. Yeay, paling aing lapor ke Gusti Allah. Gusti, naon tas eta teu satuju ka sorga. Emang kunaon? Lah, teu nyaho sorangan. Ih, cek Gusti pan aing pangeran. Atuh tembongkeun kejujuran pangeran. Keadilan pangeran cenah Gusti mah adil. Emang kunaon gitu? Lah, geus teu kunaon ya Gusti mah uninga. Ih, mabok bae kan. Aduh, mah uninga Gusti. Endek di kasorgakeun ngan di kanarakakeun heula. Moal kebel ieu mah. Ngabok di nyana, ngeredit di nyana, bunga bank di nyana, deposito di nyana lah, paling ge 1000 tahu. Kakerlek kan. Ieu masih Udin aya di Arof, mantep kan. Nyana atuh aya dek neuleuh ka neraka los, aya teh dek atuh ulah. Aya neuleuh bae ka sorga pan nyana menikmati henteu ngan neuleuh doang gitu. Neuleukeun nu ulin, neuleukeun anu lulumpatan, neuleukeun anu nginum nu dahar, nyana tinggal kerot-kerot bae. Pokok sakumaha budak letik teh kan, budak letik babaturan teh urang keur 10-an babarengan gitu kan. Batur teh kan mawa beko, aju nyana ku lapar ku lapar, urang mah hayang jasa. Menta atuh aing. Eh, henteu meunang. Ku keur leutik sial jasa tah. Nyana bahas terus bae. Sakalina dibere, digegel teh pas saya tah. Keur leutik kos itu jasa eta. Aduh terus tambah dibere keneh. Eh ieu mah pan henteu ieu mah. Neuleuh ka sorga lulumpatan jeung awewe. Wo sakumaha film India teh. Say. Naik ka nyana ka gunung, atuh gunungna ge gunung indah pan, ditangkep gurintil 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 gurintil. Kadeuleukan ku di Arab sia jasa teh budak. Waduh, Romi. Pan eueuh lecet di sorga mah, kajian kuku mah ge henteu lecet. Henteu lecet mah burungan engke neangan obat merah. Ah, temu ka mantri Mujiono atuh ka ditu. Heueuh di sorga mah naik nyana eueuh capek datang ke gunung tangkep bruda datang ka handap seuri eueuh lecet eueuh capek kenaik deui ka gunung dicekel beuyeunana karang-karana bajuna set katarik sataranjang. Masalah si sorga ngaranna ge atuh tinggal eta bae nu di Arab edeuh tah budak. Aduh, Haji Pendi di Arab nyelengit nyelekot nyelekot. Neuleuh nu nginum, neuleuh nu keur indehoy, nu keur lalagaan, happy happy dan lain sebagainya, tapi nya nama di luhur, dibere henteu. Lah cek nya aing daripada neuleukeun kos kitu, mending neuleuh neraka. Los. Neuleuh neraka. Aduh, nu jejeritan, nu odol-odolan, nu nanah, nu getih. Wah, geus macem-macem, nu diguntingan segala letahna, nu digantung. Nah, aing daripada neuleuh nu kitu mending ieu bae cek nya. Senangan ieu aing udah tebar kos kitu pan gaceng ongkopan. Aduh. Pas teu beres ya. Ada, bandingan ieu bae cek Haji Pendi neuleuh di neraka aing mah lah. Tapi kebal-kebal kan teu betah. Teu betah, neuleuh nu nu ceurik anu wuh, nu macem-macem. Ieu deui pemandangan kos kieu jasa. Balik deui ka sorga. Ieu deui. Di luhur jana. Dibere nginum henteu, dibere nanaon henteu. Di luhur we teh mah Ashabul A'raf. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Tapi tetap mending di Araf daripada di ditu mah. Aju manehanana nyahoeun ka ahli sorga jeung ka ahli neraka yarifuna kullam bisimahum. Ka ahli-ahli sorga nyana nyahoeun, ka ahli neraka nyana nyahoeun ku tetengger-tetengger jeung ku ciri-cirina komo nu wauh di alam dunia nama. Waktu keur di dunia nanya nawauheun eta mah batur aing, ternyata beungeutna teh putih berarti ahli sorga. Wa hiya bayadul wujuh lil mukminin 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 nu diasupkeun ka sorga mah wajahna teh harerang bararagus kararasep. Wasiwaduha beungeutna hararideung lil kafirin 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 mayoritas Amerika, mayoritas Eropa, mayoritas Australia nu teu iman neuh hararideung beungeutna. Tapi aneh kuari di Amerika loba jasa nu asup pisan, lain lalagaan. Di Inggris kuari per tahun hampir 5.000 leuwih. Di Amerika hampir 5.000 leuwih nu asup Islam. Matak diperketat ku Inggris jeung ku Amerika. Undang-undang lah teh, anulah untuk mempersempit Islam, tapi ternyata Islam beuki terus bae arasup Islam. Nu mantak kuari rada ditahan ge. Pemberontakan-pemberontakan di sisi lain nyana ngebrontak ke negara-negara Islam. Ternyata di negara nyana loba nu asup Islam. Lawan Allah Gusti. Maha segala-gala Gusti Allah. Anu kira-kira teu mungkin asup Islam, bahkan asup Islam. Anak pendeta sabaraha nu asup Islam kuari. Lain lalagaan ieu mah. Ah, ditutupi ku Amerika. Lantaran ieu pangaruhnya terus nyerang negara-negara Islam, bocor di negarana sorangan. Ya Allah ya Rabbi. Aya nu teu meunang ngadirikeun masjid, teu meunang ngadirikeun musala, imahna dijadikeun masjid ku nyana. Di Amerika dibitung asup Katolik. Aing menyeri jasa di Amerika loba nu asup Islam ribuan, dibitung asup ke sistem. Tadi urang bitung. Aduh ampun biasalah. Ih, eta lah hidayah nu kos kitu. Nah, nyahoeun ashabul araf mah, ieu sorga, ieu neraka, ieu ahli sorga, ieu ahli neraka. Kunaon ieu bisimahum aya tanda, aya ciri. Daun cirina bayadul wujuh lil mukminin kasep beungeutna herang. Siwadul wujuh lil kafirin. Ih, kafir mah heureurideung. Kitu kene mukminin mukminin anu daroraka sementara dihideungan keneh ku Gusti Allah beungeut sebab bakal di kanaraka. Nyana di luhur A'raf neule ka dieu, neule ka ditu, neule ka dieu, neule ka ditu. Kumaha teh ketika jana neule ahli sorga? Wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum. Ahli Arab nu aya di luhur benteng Arab nyana ngagero nyeluk ashabal jannati ka ahli-ahli surga, nyana ngomong nan salamun alaikum. Di luhur bari ngadadahan ahli surga, wahai ahli surga yeuh kami di luhur yeuh, ngariuk kabeh ka luhur. Weh jahaji, wow. Pokona mah kieu bae ku ari salamun alaikum, kasalamatan Allah, kesejahteraan Allah, keamanan Allah, muga-muga dilimpahkeun ka aranjeun kabeh. Padahal mah teu kudu diomong kitu ge memang geus aman, geus sejahtera. Tapi naon hayang ngomongnya nak meluapkan unek-unek nu aya di hati, salamun alaikum, tetap keselamatan, kesejahteraan, keamanan bagi aranjeun kabeh. Wahai ahli surga, nikmatilah keselamatan, keamanan, kesejahteraan di surga. Atau ahli surga, wah, dadah Arab dadah. Ngeunaheun nyana ngomong kos kitu teh lam yadkhuluha, padahal banyana teu asup ka sorga, encan asup jeung teu asup ka sorga. Wa hum yatma'una, nyana padahal mah hatena mah ngaranjug-ranjug hayang ka sorga. Dijelaskeun ku Gusti Allah, kulantaran amalna akur kabagusan jeung kagorenganana diteundeun di luhul Arab. Ketika neuleuh ahli sorga nyanangan sakadar ngadadahan salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum. Bari nyana malam yadkhuluha, encan asup ka sorga. Wa hum yatma'una, bari nyana hayang nu sabenerna mah ka sorga, ngan dijagaan keneh teu meunang ka ditu. Aya malaikat barang dekat ka mana ulah waka. Asal dekat itu di dieu di dieu di dieu. Itu kabita bidadari. Engke ulah. Sok kituanan cak malaikat. Itu diletuh susu cak. Cai susu maksudnya siapa? Cai kopi segala rupa. Engke cak malaikat terangan. Itu tuh nu lompatan di bukit itu tuh. Ulah dideleukeun atuh. Endahannya na kulantaran diulah-ulah ku malaikat. Assalamualaikum. Gandeng cek malaikat luar bohong. Aduh, malaikat ge gajagaan. Nya na capeun. Nuk brol ka ditu. Raka cek malaikat. Cenah resub ka sorga wa hum yatmaun, padahal nyana harayang luar biasa ka sorga. Lam yutmi'uhum illa karomatan yuriduha bihim, tepati-pati Gusti Allah ngahayangkeun ka ahli Arab asup ka sorga kecuali memang yang merupakan satu kemuliaan nu diharapkeun ku Gusti Allah jang anjeunna. Aya harapan, aya harapan ka sorga ieu geus kikieuan bae kikieuan. Nulu deui salamun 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 cicing cicing cek malaikat lah salamun salamunan ke aya waktu tetep nyana salamun alaikum salam datang ka serak-serak haji pendi salamun bongana tuh pas-pasan amalna Gusti Allah. Wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin. Ketika manehanana ningali ahli-ahli neraka neuleuh ka belah kenca ka arah ahli neraka kumaha ngomongna nyana ngangkatkeun leungeun rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, Gusti Pangeran abdi ulah ngajadikeun ka abdi sadaya diasupkeun ka neraka dibarengkeun jeung jelema-jelema nu zarolim. Padahal mah memang moal atuh geus aya di Arab, tapi nyana ieu ngaluarkeun uneg-uneg Gusti abdi ulah dijadikeun jadi ahli neraka, ulah dijadikeun penghuni neraka. La taj'alna ma'al qaumi zalimin, rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin. Asal neuleuh ka sorga salamun alaikum, kesejahteraan keselamatan tetap ke aranjeun, mudah-mudahan salamet aman damai. Asal neuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin, Gusti abdi sadaya ulah dijadikeun abdi sadaya ku Gusti diasupkeun ka neraka babarengan jeung nu zarolim kabeh. Bahkan wanada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum, nyana ngageroan ahli-ahli neraka ahli Arab, nada ashabul Arab nu aya di laluhur benteng Arab teh ngagero-gero rijalan jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum bisimahum, nu nyana wau dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina didelekeun ku nyana. Wah, itu mah gubernur urang jah. Huuh bener tandana itu tuh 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 bener itu mah konde kan. Waduh bener bener itu bener bener ja itu mah presiden urang. Wih bener tuh ja itu mah presiden Amerika, itu mah Bill Clinton kan kadeuleu kan. Huuh bener lu keur ieu mah kasep teh nyananya. Wih itu Jos Bush tuh, tuh Jos Bush tuh. Wih bener bener itu si Tong Eng tuh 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 tuh. Weh bener kan itu si Ahud aya kan. Wuh, bener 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 yo itu Taekwondo, itu Taekwondo. Wow. Nyarahoeun nyana. Itu babaturan-babaturan nyana anu keur di dunia na nyana wow itu bos urang kan. Bener. Itu mah bos nu keur ieu osok osok liwat-liwat teh urang keur di pabrik teh kan. Nya bener. Tuh si Cinglu. Wah, bener si Cinglu. Nyana tah jangan disebutkeun. Pokona mah nu nyana wau ku nyana digerokeun. Saya digerokeun qalu ngomong nama aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Cek ahli Arab ngaromong ma aghna ankum teu nyugihkeun karanjeun kabeh jam'ukum eta maneh babalantik ngumpul-ngumpul harta. Harta nu ku anjeun dikumpul-kumpul wa ma kuntum tastakbirun jeung nu ku anjeun dipake kebanggaan-kebanggaan, katakaburan, kasombongan. Haha, horenganan ma agna. Hei, gubernur, harta maneh, jabatan maneh, horeng eueuh mangpatem ma agna ankum, harasakeun ku sia. Aing teu meunang telat mayar. Kusia dia gegejek bae melalui lurah. Rasakeun kusia rasakeun ma agna ankum. Eueuh cukup. Eueuh kacukupan eueuh paedah horeng harta maneh nu sakitu loba dikumpul-kumpul. Ti endog jadi manuk, jadi kotok, jadi embe, jadi kebo, jadi sapi, dibelikeun ka Avanza, dibelikeun deui. Woho, ka Innova, weh, dibelikeun ka Lexus, Baby Benz, Cadillac, Rolls dan lain sebagainya, nyieun pabrik di anu, meuli tanah di anu, hotel di anu dan lain sebagainya. Ma agna ankum. Jam'ukum harta nu ku maneh dikumpul-kumpul ma agna ankum teu aya mangfaatna. Wa ma tastakbirun. Wa ma kuntum tastakbirun nu ku maneh dibangga-bangga. Jabatan nu aya di pundak, tahta kerajaan jeung harta ternyata ma agna ankum. Paedahna rasakeun ku sia. Ta eta teh urang tah di luhur Arab kieu bae ge. Tuh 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 babaturan. Si Edi. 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 Nyeleunana haji. Geus teu kadenge sorana ge nya jeung haji. Kapanasan pan haji haji. Ed. Yo, dengekeun ku sia. Magna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Harta nu ku maneh dialang, harta nu ku maneh dikumpul-kumpul, ngawujud jadi kendaraan, ngawujud jadi istana, ngawujud jadi tanah, ngawujud jadi hotel, ngawujud jadi berbagai perusahaan. Wa ma kuntum tastakbirun, jeung jabatan-jabatan nu ku maneh disandang, nu dipake kebanggaan jeung kesombongan. Ma'agna ankum, teu mangfaatna, karasa ku sia Edi, nonggeng sia Edi. Sia tah ahli Arab ka sorga encan ngahina bae ka batur. Aduh ya ahli Arab pohara jasa ieu. Terus we didalekeun ku nyana didalekeun. Wah, nu keur ini aing teh mana ieu? Nu keur ini aing ye. Hayo sia didalekeun ku nyana didalekeun. Oh, muncul. Malaikat, ieu aing deuk ngagero ka ditu tuh, ngan jauh jasa tuh. Emang saya penipu nyana. Keur di dunia mobil aing dibawa ku nyana teu balik deui. Mana? Tuh tuh tuh. Tuh tuh. Saha ngaranna? Itu tuh. Togong aya nomor 9-an, kapten ke-11-an. Doh. Bawa ka dieu, bawa ka dieu, bawa ka dieu. Deuk naon? Henteu deuk diomong ka dieu, diomong ka dieu. Dibawa ku malaikat dijingjing ceulimna. Pajar deuk dikasorgakeun. Orang dideketkeun ka dinya. Treh. Pet. Sia epet ya aing ye. Saha? Nu keur ieu mobil aing ku sia ditipu teh teu balik deui sia kuari ka neraka kan. Oh, aing ngampurakeun lain hampura. Aing nyaopan sia nipu mobil aing, nipu nu sasaha nu sasa ku sia dikumpul-kumpul. Aju sia ngabangun anu bahkan sia jadi geng kapan di pasar anu Aing emang teu nyaho ja aing nyaho. Ah, ma agna ankum mana kamangfaatana? Eueuh mangfaatna. Jamukum harta nu ku maneh dikumpul-kumpul. Hayo sia. Wa ma kuntum tastakbirun. Nu ku maneh dipake ka bangga-bangga, nu ku maneh dipake ka sombong-sombong. Oh, nanaonan. Hey. Di kitu-kitu teh nya ka sorga mah enca. Tetep nyara geus gahina ti heula bah. Aduh, teh si budak paling-paling. Emang di dunia ge kitu nya nama keur di dunia ge ngahina bae ka batur teh. Atuh di ditu ge kitu. Atuh cek si epet teh, sia ge can ka sorga. Maena diomong. Aduh omong nya di luhur di handap. Eh, kecuali sia ka sorga dan encan sia ge di dinya. Sakedeung deui. Jadi rame mereka. Ahli Arafah tuh pan jutaan sarua bae. Jutaan atuh sarua bae. Boh, ratus juta, ribu juta atuh rame berarti. Urang India ka India deui, urang Pakistan ka Pakistan deui, urang Turki ka Turki deui, urang Indonesia ka Indonesia. Ah, bebene aing mana nya ye? Lu keur ieu ngahina ka aing. Keur ieu nyana haju dibawa ku pejabat dikawin ka ditu padahal mah cintana geus ka aing. Haju nyana mere surat sampai di sini saja aing nyeri jasa hate. Mana ieu si Sarwiti? Itu tuh. Nyana dibawa jadi pemborong nyana ka ditu. Jadi pamajikan pemborong. Malaikat Sarwiti tah ka ditu. Nu mana tuh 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 Sarwiti tuh. Emang enak henteu aing mah melampiaskan undeg-undeg cinta baheula aing. Bawa dia. Bawa ka cingjing celinan. Cek. Wit. Ini abang. Si jasa teh Haji Pendi ganjen jasa. Masya Allah. Itu siapa sih tuh? Ini Abang Epen. Weh, yang dulu cintaku ditolak olehmu. Weh, kok begono, begono. Ah, maneh kabita ku harta. Haju dikawin ke seorang pemborong di kabupaten. Haju maneh ku kumpul harta, nyaho aing geus sia, mobil loba ambalaya, motor ambalaya, sieun nyeun imah dan lain sebagainya. Ha, kuari mana nu dibanggakeun ku maneh harta nu dikumpul-kumpul ku maneh geus berani nolak cinta aing, rasakeun ku sia, ma'agna ankum. Mana mangfaatna? Aju ka Epen kawin jeung saha? Aya, ka sorga tante, sarua ka neraka. Sarua keneh. Wah, teu beres si Epen. Jadi kos kitu eta di neraka rame horengan. Masya Allah. Wa nada ikuran ieu, wa nada ashabul arab rijalan. Ngagero-gero ashabul arab ka jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum nu nyana warau bisimahum ku tanda-tanda nyaho aing si itu batur aing, nyaho si itu atasan aing, nyaho si itu bos aing. Masya Allah, nyaho itu teh lantaran itu teh kepala urang. Urang teh pan rakyat, dia kan pejabat. Ha, presiden urang tuh. Ya kan? Benar. Tok. Ada apa? Tenang aja, yang penting kita golongan karya. Wah! Diang Golkar ya aya di dieu. Bapak Presiden yang kami hormati, ulama ke kos kitu aing seneb ya. Panas nah, bukan begitu Pak. Bapak waktu di dunia tidak mengurusi rakyat. Waduh, korupsi makin menjadi-jadi. Berapa periode sih Bapak jadi presiden, kami cuma mendengar-mendengar suara-suara Bapak. Tidak pernah Bapak memberikan sesuatu yang mengenakan kepada kami. Ternyata Bapak ada di neraka. Kami tahu Bapak menjadi 10 besar dunia terkaya. Kami tahu sandangan Bapak itu luar biasa, tahta Bapak itu luar biasa, kemana-mana selalu dikawal pakai nguik-nguik. Naon sia teh nguik-nguik, pokokna mah nguik-nguik bae teh nyaho ngaranna. Ya kami mah di lembur, provider gitu. Ya geus bodoh bapak bae. Geus teh pengawal, bapak mah kemana-mana dikawal teu pernah macet. Kami mah didoyong setengah egeug. Macet ya panas, aju kempes di bana. Duit teu boga, bapak teu nyahokan. Tah harta aya di bapa, jabatan aya di bapa, tahta aya di bapa, kerajaan aya di bapa, wanita aya di bapa. Begitu pula adat, yakni bilangan organisasi, berbagai organisasi, baik organisasi merupakan partai atau di luar partai, aya di leungeun bapak. Wah bae jangan dukung ka bapak. Ma agna ankum, mana nu nyukupkeun ka bapak, nu maedahkeun ka bapak? Ternyata ma agna ankum, teu aya paedahna jam'ukum harta bapak, teu aya paedahna eta anu dikumpul-kumpul ku bapak, di gudang-gudang ku bapak, teu aya paedahna horenganan. Ma kuntum tastakbirun, nu ku bapak dijieun kemewahan, dijieun kebanggaan, dijieun kesombongan, sombong ku harta, sombong ku jabatan, tahta dan lain sebagainya. Ma agna ankum, oh paedah rasakeun pak nongeng harto. Masya Allah karim. Ieu sakadar jang contoh ka batur horeng sia. Sing hade ieu engke urang di kitu-kitu engke ku ashabul arab. Ma agna ankum. Mana harta maneh, apa aya kamangfaatan jang henteu? Waktu maneh dipenta jang masjid cak maneh pan batur heula. Waktu maneh harita teh kapan endek taqarrub tadarru jang haol pan merena 1000. Pan ai meuli sate mah 10 bungkus. Ai sate 10 bungkus, ai mere 10 1000. Ha, datang ka keseleun jasa anu milihanana. Hampir belaporan ka kula, ka haji cenah mah nu ribuan mah beuleum we yu cek nya bau cek nya teh urut kahujanan meureun. Beuh budak teu kira-kira eta cinta wali 1000 geus eueuh kadeuleu gambarna ge geus eueuhan. Ya Allah ya Rabbi, menang ti tukang minyak nyakin meureun bau jasa. Eta ditu nama cinta naon, cinta wali. Ayo mah agnaan kumana dikumpul-kumpul mun kieu mah cek wanek-wanek usahain. Usaha sia jang naon ieu? Heh, tuh deuleu majelis itu perlu perombakan, aing tanggung jawab. Aing mah miliaran ge tuh deuleu pondok pesantren si anu. Aing mah ieu usaha kos kieu ge tuh deuleu kiai anu. Je emang geus isuk geus. Mana tuh pondok anu? Bener emang nasi bener ojol tanah nu cokot aing cokot tanah. Teu mah lain nyumbang atuh kos kitu mah nganekeun ka kiai. Henteu, eta mah keur carita doang. Tuh. Ku aing mah usaha ge jang itu. Sebab nu deuleu kaca ku aing Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mun tanpa Abu Bakar Siddiq moal jalan peperangan. Naon nu dibutuhkeun perang harta pangheulana teh Abu Bakar Siddiq. Kiai ge lamun henteu ku aing dibantu atau heseeun nya mantak dibantuan ku aing supaya lempang ieu agama. Kakarak eta mah ngeunaheun nu kos kitu mah. Tuh masjid anu nang aing tuh engselna. Siapa kabeh engsel dong. Ye tuh lawangan mah pan ku embe kabeh gitu. Jadi aing mah mangfaatna gede jasa engsel aing mah teh. Engsel ngan lawang doang. Tapi pan mun eueuh lawangan kotok embe ararasup. Jadi berkat engsel aing nutup kan. Jadi mantak aing mah ti heula ka sorgana ge. Di babuk engsel bisa sia. Sugih-sugih ngan engsel doang. Teu kira-kira budak. Oh, masyaallah. Nah ieu urang ieu lamun ngarenungkeun ieu rame jasa masalah ashabul arab. Ketika nyana neuleuh ka sorga salamun alaikum. Ketika neuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin. Ketika nyana neuleuh nu bararauh nyana ngomong magna angkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Ternyata eueuh mangfaat jeung eueuh paedahna harta jam'ukum nu dikumpul-kumpul ku aranjeun kami. Waktu anjeun ngajabat satu periode dua periode kadituna luar biasa. Usaha amprekan tina juta kana miliar kana ratus juta kana miliar kana tetean kadituna aing ge nyaho usaha teh antar negara. Ku baneh teh kuari teh jam hukum dikumpul-kumpul magna angkum horeng teu aya kacukupanana aya teu aya mangfaatna. Wa ma kuntum tastakbirun, jeung nu ku maneh dibangga-bangga, nu ku maneh teh dimulya-mulya, nu ku maneh teh ditakabur-takabur, disombong-sombong. Ma agna ankum, sombong ku harta, sombong ku jabatan, sombong ku tahta, sombong ku wanita, sombong ku organisasi, sombong ku partai. Ma agna ankum, eueuh manfaat. Masya Allah. Ahaulai alladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah. Na engke bakal na nyana leuwih ngahinakeun ahli-ahli A'raf ka ahli-ahli neraka. Ngan ahli Arab teh henteu salilana di luhur, ternyata begitu manehanna neuleuh ka sorga, neuleuh ka neraka, patengcongan jeung ahli-ahli neraka. Keur meujeuhna kitu-kitu teu karasa, wallahu alam sabaraha masana nyana di luhur eta Arab, di luhur eta kitu benteng Arab, di luhur bentengan Arab teu jaho teu karasa, neuleuh ka sorga, neuleuh ka neraka. Tiba-tiba ittala alaihim rabbuk, jo informasi ti Gusti Allah. Malaikat, wahai ahli Arab, rak cicing kabeh, teu ngomong, salewet-lewet aja, samek-mek aja, lantaran deuk dikamanakeun ya ini. Wah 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 wah, apakah itu, apakah dia? Kaget kabeh ge. Ya ahlal a'raf, cempling luar biasa. Qumu hurang barang hurang kabeh hudang tararungkul. Kamana khawatir rarempang budak nu nyileuk, nu Noel kabeh nangtung komo nangtung kabeh nangtung. Udkhulul jannata faqad ghafartu lakum, cak Gusti Allah, gerak ka sorga geus diampura barane kabeh. Kuabe surak hore. Ka sorga. Masya Allah, Haji Pendi ka sorga teu pantes. Sabaraha tahun beureun di Arab tapi tetep bae bungahna luar biasa. Ya Allah ya Rabbi, bedol ya Arab, bedol. Bedol atuh pantat tadi nama ya ahlal Arab. Rak. Kumu langsung maneh. Paget kabeh. Eueuh nu tual-tuel, eueuh nu lurak-lirik. Pikiran kabeh ge ka mana ieu, ka mana ieu. Barang udkhulul jannata. Geura asup pada ka surga bae nu ngaluncat sagala. Weh. Kuat jada. Ieu mah teu kadenge ieu pakot gopar tulakum, padahal diomongkeun geus teu kadenge ku nyana geus halaliber sorangan. Pakot gopar ulah gancang-gancang, ulah gancang dengekeun heula pakot gopar tulakum kajeun cak nyana geus. Pasti asal ka surga dihampura. Wah tuh breng bae geus ka surga. Wah berduyun-duyun kabeh. Cek ahli surga itu naon cai ta naon itu. Aduh dipapang kudu di sorga. Pen karena dia emang. Oh, cak nyana. Tadinya di mana? Di atas sana. Waduh, kabineangan paingan eueuh. Asal geus teu kabagian tempat ya. Aduh, Masya Allah karim, pohara jasa ieu. Lain lalagaan ieu, Masya Allah, mantak cek kula ge. Kajen di Arab ge asal ulah ka neraka bae, ujung-ujung nama dikasorgakeun. Teu jauh harapan beureun sia mah ti heula ka sorga teh. Masya Allah, karim pohara jasa ieu. Tinggal penghinaan ahli Arab ke ahli neraka masih keneng ke ahaula illadzina aqsamtum wallahu a'lam.